Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi manaha awliya'ahul wusula ila musyahadati anwarihis saniyah wajtabahum liirsyadil khalqi wa ib'adihim 'anil wasawisi syaitaniyah wa ja'alahum abwaban liman yuridul wuluja li hadratihi wa khassahum bil ma'arif wal asrar min baini khaliqatihi wa aminahum fi kitabihil muqaddasil maknun biqaulihi ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-khatim al-mustafa ibn al-Muttalib ibn Hashim ainir rahmati rabbaniyati siratillahil mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa an law istaqamu 'ala at-tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam taraktukum 'alal mahajjati wal bayda taraktukum 'alal mahajjati wat tariqatil bayda al hadis. Langkung tipayun urang sami-sami nyanggakeun puja sinereng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci nu parantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana, terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinereng Islam. Shalawat sareng salam mugia dilimpahkeun ka junjudan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para kaluargina oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in atsbat tabi'in al mukarramun, para alimil ulama, para asatid, para habaib. Bil khusus di tengah-tengah urang aya Habib Syumi Al Hasani di Libya, teman daripada Raja Muammar Gaddafi, hadir di tengah-tengah urang. Kedua adalah nu teu asing deui Al Habib Umar Al-Tohar, panjang umurnya. Saat dia aya di tengah-tengah urang, walaupun nyana dibutuhkan di halqah thariqah hari ini, tetapi nyana leuwih cenderung ka dieu. Dua ketilu aya Habib di Mesir ulah ditingali soal maca Qur'ana tapi nagarana. Ieu negara ti negara tua, Mesir tua, dari negara kerajaan Nabi Yusuf alaihissalam, hadir di tengah-tengah urang. Kemudian aya Habib-habib nu lain, alhamdulillah mungkin hari ini adalah hari habaib. Di tengah-tengah urang habaib malulu ieu, nu asli jeung nu teu asli aya kabeh. Alhamdulillah bupati urang hadir termasuk bin jumlati habaib kene. Bapak Gubernur hadir tapi di rumah masing-masing. Tetapi alhamdulillah Pak Kapolres Dandim hadir, alhamdulillahirabbil alamin. Ulah coba-coba ente ngaluarkeun pistol. Aya Kapolres, aya Pak Dandim di dieu. Nu jelas hadir urang di dieu satu tujuan,
hayang menang syafaat ti Kangjeng Nabi, hayang jadi murid Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani nu hadir nu teu hadir urang doakeun mudah-mudahan kasyafaatan ku Kangjeng Nabi tur dijadikeun murid Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Qaddasallahu sirrahul aziz. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Dina sahieu simkuring sakumaha biasa rek nyaritakeun ala kadar silsilah thariqah anu sampai ka simkuring, tetapi lain berarti simkuring ahli thariqah hanya sekedar kawasiatan langsungkeun haul, langsungkeun tata cara. Sebab anu merenah jadi ahli thariqah ku ari ieu mah ala kadar silsilah hiji pun bapa kenging ti Abah Haji Dimyati kenging ti guruna Kiai Arsyad bin Haji Ismail oge kenging ti Kiai Dahlan bin Arjai Tanjakan, Kiai Dahlan kenging ti Kiai Husein Carita, Ki Husein kenging ti Kiai Asnawi Caringin, Kiai Asnawi kenging ti Syekh Abdul Karim, Syekh Abdul Karim kenging ti Syekh Ahmad Khatib Sambas, Syekh Ahmad Khatib Sambas kenging ti Syekh Syamsuddin, Syekh Syamsuddin kenging ti Syekh Muhammad Murad, Syekh Muhammad Murad kenging ti Syekh Abdul Fattah, Syekh Abdul Fattah kenging ti Syekh Usman, Syekh Usman kenging ti Syekh Abdul Rahim, Abdul Rahim kenging Abu Bakar, Abu Bakar Syekh Yahya Isamuddin, Syekh Waliuddin, Syekh Nuruddin, Syekh Syarifuddin, Syekh Syamsuddin, Syekh Muhammad Hatta oge kenging ti Syekh Abdul Aziz, Syekh Abdul Aziz kenging ti ramana Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani qaddasallahu sirrahul aziz, Syekh Abdul Qadir kenging ti Syekh Abu Said Al Mubarak Al Mazum oge kenging ti guruna Abu Hasan Ali Hakari oge kenging ti guruna deui Abdul Farad Turtusi oge kenging ti Abdul Wahid Tamimi, Abu Bakar Shibli, Abdul Qasim Junaidil Baghdadi, Syekh Sikti Samarufil Qurqi kenging ti guruna Abdul Hasan Ali Ridho, kenging ti guruna Musa Al Kazim oge kenging ti Syekh Ja'far Shadiq, Syekh Muhammad Baqir, Syekh Imam Zainul Abidin, kenging ti guruna Sayyidina Husain Sayyidina Husain radhiyallahu anhu, Sayyidina Husain kenging ti ramana Sayyidina Ali karramallahu wajhah, Sayyidina Ali kenging ti guruna langsung ti Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kangjeng Nabi ti malaikat Jibril alaihi salam, malaikat Jibril ti Rabbul Izzah Allah subhanahu wa ta'ala. Malam yattasil silsilatu huwa maqtu'ul faid, jelema nu berthariqah teu nyambung silsilahna putus faid. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Jadi ulah nyangka bahwa di dia ahli thariqah komo kasim kuring mah, sebab ahli thariqah mah biasana cumplang campling. Ahli thariqah mah teu kanyahoan baheula di Tangerang aya jelema eedanan. Teu kanyahoan ku sasaha ge. Eueuh nu nyangka edan we edan. Kuari ge kan loba nu edan di Tangerang asli. Ieu mah edanan beda. Da eueuh nu nyaho setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 10 tahun disangka nu edan we. Bahkan ku budak leutik kadang-kadang diome edan teh edan we meus. Tetapi aya salah seorang kiai Tangerang zaman Ki Khairun, si Ki Khairun lamun hayang nyaho edan edan wali. Coba bener teh akhirnya si jelema nu ngadenge teh nu ngadenge ngaranna Soleh datang kan edan. Waalaikum nya dempo we kieu. Assalamualaikum. 3 kali karak dijawab. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Minta doana kula wali. Nyaga ka aing wali. Aing mah nu edan. Sia kula nyaga ka aing wali. Tetep pangdoakeun kula pangmentakeun hampura ka Gusti Allah. Ai sia nyaho sia aing wali tisa ti Kiai Hairun cenah. Kunaon ngabubak kemukakeun rahasia ka si Hairun cenah. Aing sakieu geus edanana masih kanyahoan keneh bae. Geus aing mah ngadoa bae ka Allah supaya aing dipendekkeun umur supaya 2 poe seminggu pae. Ieu ge asana Habib Rozak ngadoa pae hasan.
wali mambung kanyahoan ai kuari mah wawalianan jubah digedekeun segala rupa bariteung sabenerna ya sakikituna ai asli mah masalah. Nah kuari mah jubah panjang calana nolol ka handap janggot sakieu Masya Allah di Indonesia ambal aya tarang hararideung sakumaha dipekan bae tah tetapi teu asli tanu asli mah sakumaha tadi ketika kajahoan cerik ya Allah ya Rabb sakieu geus nyumput tapi masih keneh kanyahoan bae eta hayarun berarti lain jelema leutik bisa nyahoeun ka aing kikieun bae ge nah henteu lila ki hayarun ge sarua lantaran nya ge berarti kanyahoan akhirna ngadoa ka Gusti Allah ya Allah ya Rabb ieu mah lamun kira-kira geus beres bala mending anggeus ge teu lila mau tak jadi lamun geus kanyahoan walina mau teu lila mah nah di dieu loba nu geus kanyahoan walina ieu nah saya ku yang ditunjuk ya kira-kira tereh eureunnan ya para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah lamun urang nyaritakeun seputar wali urang diguyur hujan ketika taneuh tandus tatangkalan layu di hujanan Masya Allah iya kari ngeunah kajahoan ngeunaheunana mencet ke bos 100 kamari keneh geus beak daharna tiis di mana bae Masya Allah dek zikir tadi sarapan heula padahal mah teu kudu ditita jam 3 geus sarapan ti heula Masya Allah mantep jasa nah ya kan tiis neleuwih tiis deui ketika aya siraman rohani wa allaw istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa aya hujan cai aya hujan ma'arif wal asrar ketika jelema istiqamah dina tariqah henteu gideg-gideg endek pahareup-hareup jeung bupati deuk pahareup jeung gubernur deuk pahareup jeung menteri sekalipun presiden jelema tah mah kabeh ge isuk pageto ge bupati ge paeh gubernur ge paeh menteri paeh kiai maot beda setting bahasana ya kan paeh kabeh ge jadi ulah kusebab deket jeung pamarentah gibeg Masya Allah kipu doli lamun cara mah dekat bupati beda bupati hayang rada nambah ieu na tah ieu jurig nu sabenerna mah tah ulah gideg dek saha sarwa makhluk Allah ketika benerkeun ketika salahkeun tadi Pak Bupati di dieu makomna makom thariqah nyaritakeun sia tah nu ngomong teu beres Bupati ya ulah sekali deui sia di makom ieu nyaritakeun bola ye sembarangan teu menang tapi orang doakan persitana supaya jadi wali ya atau bupati dah lah kena jadi wali minimal wali kota lah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah ulah sambarangan hayang ngabogaan ma'arif wal asrar kudu istiqomah sesuai jeung aturan guru mursyid artina guru mursyid nunuduhkeun kana suluk artina ngambah lain ngambah sangambah-ngambahna tapi ngambah di makom aya makom-makomna nu dibuat dina Qadiriyah wa Naqsabandiyah 9 makom tobat makom sobar makom zuhud makom syukur makom tawakal makom khauf makom roja makom ridho makom mahabbah niti dina makom hiji-hijina makom suluk ngaranna lain satabrang parahna nah ieu mah kulantaran makomna umum urang nyaritakeun secara umum bae heulanan ulah sambarangan mere thariqah ka jelema nu teu masantren besi salah sangkilang nu masantren ge lu masantren ukur heula geus sabaraha taun ieu masantrenna karak 5 tahun mah kakarak nyaho sakieu doang asal ditanya sakieu
nu teu nyahoan mah oh berarti ngerojok sakieu lain masak caina sakieu eta sia masuk ka mana bae pikiran teh ngeres jasa tuh kan nah lamun geus 10 tahun 15 tahun alatna geus tepi ka anggeus juman syamsiah geus diaji kabeh jamul jawame goyatul usul selesai tafsirna berikut mustalahat hadis berikut mustalahatna nu paling penting cek guru urang Mama Bakri sempur tentang akidahna heula ulah belewuk bahasa mahna ulah belewuk pikihna ulah belewuk akidahna ulah belewuk kakarak menang dibere torikoh lamun kakarak jadi santri doang kula nu sok didongengkeun da ji santri kakarak ge 1 tahun 2 tahun lah santrena dibere ilmu tauhid anu luhur ku guruna ketika ngaji kabeh menang ti Allah urang nu Allah ti Allah keke ngaji deui sarua bae gerak urang ti Allah kicep urang ti Allah wabeh ti Allah langit ti Allah bumi ti Allah nu Allah kabeh urang mah teu bogana naon urang awak urang nu Allah berikut ruh-ruh ge nu Allah nu urangan asal ngaji kitu kan ai santri anu kakarak mah mikirnya na oh nu Allah kabeh mantap caknya kabeneran kiai aya tamu dek disuguhan cak kiai tewa kotokna nu gede teh jago pencit sangkaan kiai kan nu kiai horengan nu santri nu tadi teh barang maghrib si santri neangan kotok da eueuh hiji kotok aing nu jago ye ka mana cak cenah ye kotok teangan bebeja ka mama naon sia leungit kotok hiji nu jago gede oh tadi ku mama meureun dipencit cak cenah kunaon tuh mama dipencit lah tuh nu Allah ye cak cenah oh masalah geus didokeun beja nu Allah oh geus masalah tuh kanu bodoh mah diancam ku nya sia ku aing awas dideulekeun ku aing mana kotok kiai nu gede ku aing ayo sialah eueuh kebenaran kiai teh boga kotok boga ge embe pencit bae ku nya pencit embe atuh kiai ge sarua barang magrib nyangan embe oh hiji jangan ka santri aya tanu tadi teh sia mencit embe aing nya cak ke kiai teh oh kiai kunaon atuh dipencit atuh nu Allah cak eta teh atuh ku kulang dipencit bener ge nu Allah ulah gede teuing atuh kiai ngarumah sial ta santri goblok cek ieu kan salah mere ilmu nuncan wayah dibere Allah-Allahan bae akibat dibere akhirna kos kitu tah bere heula fikih bere heula tauhid ulah langsung ka Allah bae asana sendal kiai bea kabeh masyaallah nah ieulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah jadi kudu tata cara thariqahna mimiti tauhidna heula awal wajibin alal insan ma'rifatul ilah bistiqon sifat 20 nu mantep heula saenggeusna sifat 20 nu wajib ka Allah nu mustahil ka Allah nu jaiz ka Allah geus mantap wari kakarak ngaji leuwih jero deui tentang tauhid af'al, tauhid asma, tauhid sifat, tauhid zat. Didinya ke bakal digambar ku ahli thariqah mah. Di awak urang teh aya lelembutan, aya latifatul qalbi, latifatul ruh, latifatul sir, latifatul khafi, latifatul akhbar, latifatul lapas, latifatul qalb. Anu dina Al-Qur'an dijelaskeun aya alamul amri jeung alamul khalqi. Seperti etalah dina ilmu thariqah ieu mah sakadar ulah totorekatan mun dibere ge can meujeuh nama ulah alhamdulillah di Tangerang Pak Bupati loba thariqah tapi laporan ka simkuring diulah aman sebab loba thariqah nu miku masa sih negara di pamarentah anak buah Bupati Zaki norekat haju korupsi pan ke jadi wali tukang korupsi masa sih teu bagus aya deui nu norekat dagang limbah manya wali dagang limbah nah ieu kan teu bagus ye nah aya tukang ceramah masa make DP akan teu bagus lailah para jamaah kaum muslimin
akidahna heula kudu dimantapkeun ka Gusti Allah, fikihna kudu dimantapkeun ka Gusti Allah. Karak. Nah aya deui jelema dibere ku guruna, ngan guruna lantaran geus wali hebat, percaya murid ka guru. Lamun guruna geus saleh, guruna geus jadi waliun min auliyaillah, murid percaya kajen kukumaha ge. Aya hiji jelema neuk ka kota, bebeja ka guruna. Waalaikumsalam, musen ka mana sia? Neuk ka kota cenah. Aju kok bebeja? Kula ngawa motor tapi teu boga STNK. Supaya aman ku polisi. Oh, cek guruna ieu bae ye. Ye nya mun aya polisi ieu bikeun. Oh, nu. Ya supkeun nya teu di deuleuh. Langsung naik motor pede jasa ta muridna. Percaya ka kiai lah kan. Ya Allah, aya polisi sarua bae. Tapi lain polisi Kapolres di lain. Langsung nyanet eureun atuh kumaha? Surat. Langsung dibikeun. Ini. Kebenaran barang di dalam Majmu Syarif. Surat Majmu Syarif. Cek polisi ini mah Majmu Syarif cek lah, ini di sini berbagai surat ada. Yasin ada, Rahman ada, Tabarok ada. Ya, lebih lengkap ini, Pak. Ini dari guru saya. Polisi bingung gitu dari kos kieu cek ya. Udah SIM aja dah, SIM lah. Udah surat mah biarin dah, SIM. Bikin kuncinya SIM-na. Barang di dalam fotona beda. Di dalam deui jeung foto. Ini kok beda? Beda apanya, Pak? Ini foto SIM sama wajah kamu kok beda? Ini bukan SIM kamu ya? Bukan, Pak, dapat minjem. Atuh SIM mah jangan minjem. Harus punya pribadi. Wah, yang dipinjemin aja nggak bingung kok Bapak bingung. Cak polisi, ya udah jalan. Jalan aing puyang cenah manggih nu kos kieu mah ya. Wah, yang berangkat cenah balik ditanya ku guru, aku mah selamat guru. Nah iyalah guruna wali nyalametkeun. Membuat gerogi polisi. Tapi coba-coba orang minta cai ke Haji Mamin, tangkap polisi, jeung Haji Mamina ditangkap. Bahaya ieu mata ulah sambarangan. Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Thariqah adalah suatu jalan untuk menuju wusul ilallah. Tanpa thariqah jarang, walaupun aya nu dimurad ku Gusti Allah. Dengan cara-cara berthariqah intina adalah berzikir ka Gusti Allah, zikir Quran, zikir tasbih, zikir hamdalah, zikir takbir, tetapi aya nu khusus zikirna kalimatun thayyibah la ilaha illallah. Dengan la ilaha illallah runtuh kabeh. La ilaha illallah pangeran anu hak diwajib, nu wajib disembah, nu hak wajib disembah kecuali Allah. Lamun Allah geus dipangeranan berarti Maha Pencipta. Nyiptakeun langit jeung bumi berarti eueuh nu bisa nyiptakeun langit kecuali Allah. Eueuh nu bisa nyiptakeun bumi kecuali Allah. Maha pencipta manusia. Moal aya nu bisa nyiptakeun manusia zahiran wa batinan kecuali Allah. Anu nyiptakeun sehat jeung gering, eueuh nu bisa nyiptakeun sehat kecuali Allah. Eueuh nu bisa nyiptakeun gering kecuali Allah. Eueuh nu bisa ngahasilkeun kecuali Allah. Eueuh anu bisa ngamadaratkeun kecuali Allah. Nu ngamangpaatkeun, nu ngamadaratkeun kecuali Allah. Jeung eueuh nu bisa ngasupkeun ka sorga, ja sorgana ge nu Allah kecuali Allah. Eueuh nu asup ka neraka kecuali ku Allah, ka neraka jeung ka sorgana ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Nu mantak eueuh hiji zikir nu paling nyalametkeun min azabil qabri, tibatan tina siksa kubur, min la ilaha illallah. Bacalah la ilaha illallah. Cuman make guru minimal secara umum ba'da salat tilu talqin zikir la ilaha illallah, tilu kali ba'da salat la ilaha illallah, la ilaha illallah. Adapun kadituna engke mungkin Qadiriyah, mungkin Naksabandiyah, Qadiriyah wa Naksabandiyah, Satoriyah, Khalidiyah, Naksabandiyah dan lain-lain sebagainya, terserah kumaha ente meunang ti guruna. Nu penting guru mursyid
jeung ukur-ukur diri sorangan geus mejehna apa henteu sebab lamun geus ti guru kajen ku kumaha ge geus teu misleud aya hiji jelema muriang bareng muriang bingung teh kieu maksudna ieu teh nu sok dipenta cai teh eueuh keur ka Mekah umroh nyana kan bingung ya Allah ya Rabbi ieu neuk menta cai ka guru eueuh sedengkeun asal muriang ka guru asal naon ka guru ieu eueuh akhirna datang bae ka dinya aya anakna dokter anakna mah Waalaikumsalam naon abah muriang cek cenah teh aju anak-anak muriang aju biasana ka abah menta cai cek cenah nya ge kula menta cai bae oh ya penyakitna naon eta anak panas cek cenah rada eungap saeutik dibere kunyana lantaran dokter resep ya berarti ya panas turun panas napas berarti ya obat asma gitu ya udah tebus aja ya ini ke mana aja ke apotik mana tebus ya dah ya terus bae ka imah nya namakan pikiranna mikiran bapana bae cek kira geus dikacaikeun jadi dikacaikeun tulisan anakna teh geus inum ya cek teh obat di kiai diinum cager benang saminggu benang 3 poe datang ka dinya mau kotok mau bakakak Waalaikumsalam naon ieu ulah bersyukur ieu sakumaha abahna be cenah ieu beuh mun di abahna sok dibere cai kadang-kadang dibere oret-oret ayat Quran dikacaikeun higa sarua nu kamari teh dikacaikeun cager anakna bingung jeuh resep tah ba sakieu ku resep dikacaikeun cager sakieu ya geus aing mun cek cenah ieu sarua jeung aing belajar sakieu kebeneran menang saminggu si dokter eta muriang sarua muriangna panas jeung napas nah aing nyieun resep sorangan dikacaikeun cek cenah teh sarua nya nyieun ngana sorangan aja dikacaikeun diinum tambah parah cek cenah teh apa lain si itu cager aing henteu jadi ditangkeun deui ka dieu itu si itu nu menta cai teh letak ka dieu aing maneh kamari ieu dibere resep teh dikumahakeun dikacaikeun aju diinumkeun cager ku aing mah ieu penyakit nu akur jadi tambah parah emang kumaha kitu heuh cek manehan kula mah ieu lain kuna naon nu dideuleu teh abah maneh nu dideuleu teh guru geus teu neuleuna naon boga kayakinan guru teh diijabah doana geus teu naon deuk naon ieu mah ti guru boga kayakinan kos kitu alhamdulillah salamat maneh neuleuna saha nu dideuleu cek untung teu paeh geus ya tahilah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah jeung guru ahli Allah beda mantak urang kuari hayang jadi murid tuan saya teh sakumaha tadi bukit turmudi dicaritakeun ieu tuan Syekh teh ngabogaan buku nu sakitu samadal basor sapanteuleuh mata aya catatan muridna kieu dongengna teh menta ka Gusti Allah munajat supaya kula ieu diangkat darajat atawa dikumahakeun disalametkeun enggeus tapi cek tuan Syekh ai kula mah geus teu hayang nu penting murid kula salamet murid kula hayang disalametkeun kasalametanna kumaha ulah aya hiji-hiji acan nu diasupkeun ka neraka geus atuh cek Gusti Allah catat dina bukuna sapangdeuleuh mata ente ulah nanyakeun di mana pabrikna leces ulah ieu lain buku kos kitu ya buku maknawi alhamdulillah dengan modal mahabbah bakal dicatat urang di buku eta kamahabahanana cara Pak Bupati mawa sapi ente bahkan nyokot sapi kan beda gubernur mawa JBG mawa ka dieu urang Pandeglang ge aya nu mawa ka dieu jeung berikutna eta ngaranna tanda mahabbah aya anu mahabbah mere aya nu mahabbah atuh nyokot kieu cenah aing mere kabeh deuk sanu ngadahar aku masih apa eta urusanana tah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah nah dicatat di akhirat nanya tuan Syekh ka malaikat Malik aya murid kula eueuh nyasab ka neraka coba periksa ke malaikat Malik eueuh cek alhamdulillahirabbil alamin nyana cicing we kieu geus gara ka sorga atuh
cek malaikat balik geus geura ka sorga moal emang kunaon moal ka sorga kula mah lamun can anggeus si jelema ka neraka emang kumaha beusi anu nyasab murid kula masyaallah lamun urang boga bupati model kos kitu tah mantep jasa geus boga gubernur model kos kitu tanggung jawab terhadap rakyat mantep taulah bupati jeung gubernur mah kurang geus nyaho dadaekna boga presiden mantep seperti itu mantep seperti mantep kumaha ngomongna aing ieu oh mantep tah tanggung jawab terhadap rakyatna masyaallah geus lah ulah nyaritakeun politik capek nyaritakeun politik engke ku Habib Umar Montohar teh nyana ahlina teh nyana ge terlibat hutang bangun eta nah iya begitu titah kasor ka neraka surga moal waka ayeuna kena jajahoan heula kabeh ka neraka akhirna geus beres saparona geus aya 3 prapatna masih keneh nangtung di dinya keneh becek tuan Syekh kajenting kaula dititah ka surga moal daek moal dirobahkeun suku kaula uhariku kodami kula moal ngarobahkeun suku kaula dampal suku kaula di dieu selama jelema masih keneh can anggeus ka neraka beusi aya murid kula nu diasupkeun ka neraka kula tanggung jawab moal kudu ditinggalkeun masyaallah eta lah nu urang nikmat jasa boga Kangjeng Nabi nyapaatan syafaatul uzma boga waliullah kutub auliatun Syaikhul Qadir nu tanggung jawab terhadap muridna aya muridna nu tilok salat maot begitu ditanya man rabbuka Abdul Qadir man nabiyuka Abdul Qadir wa ma kitabuka Abdul Qadir malaikat bingung Abdul Qadir kabeh ya Allah ya Rabb aya hamba Gusti mah uninga ditanya teh kabeh jawabanana man rabbuka man Abdul Qadir bae kumahakeun Gusti siksa langsung disiksa sia ditanya ku aing Abdul Qadir kabeh siksa sia ku aing jol teh tuan Abdul Qadir dina naonan dia ieu ditanya Abdul Qadir deui ieu tah maneh tah ieu gara-garana ieu mata kedek disiksa ku aing bejakeun ka Gusti Allah coba sakali deui bejakeun ya Allah ya Rabb Abdul Qadir na aya ditanya man rabbuka Abdul Qadir kabeh man dabyuka Abdul Qadir kan salah ieu kumahakeun Gusti siksa sia aing mah malaikat jageuna tetep disiksa sia ku aing pamonggol ditaikeun galon cekel ku tuan saya blak kadiekeun sia tapal kadiekeun diramet ku tuan saya Abdul Qadir sambarangan sia maksudnya teh bejakeun deui ka Gusti Allah bejakeun deui ka Gusti Allah Gusti palu dicokot hai sia elehan amat atuh sia malaikat tanaga anak gede Masya Allah meureun make babacaan panjana aya babacaan bismillahirrahmanirrahim mali bejakeun ku aing sia ka sia nah ieu cenah palu geus dicokot ku Abdul Qadir ku kumahakeun ieu tetep bae siksa oh jang nyiksa tuh kumahakeun bejakeun ieu mah pasek kitu pasek salat tilok naon tilok ieu mah ngan sakadar ai haol doang hadir ge lain zikir dek dahar bae anu ti perbo pan ieu dahar rebo Kamis Jumat Sabtu datang ka Minggu waduh masalah sih ku cinta-cintana ka Tuhan Abdul Qadir di imah teu masak daharna di dieu di papai unggal imah masalah nah ieu pasek jadi ieu pasek ieu kumaha ieu bejakeun ka Gusti Allah lamun memang ieu murid kaula pasek ilam yakun jayidan fa ana jayidun lamun murid kula salah murid kula teu bagus kula nu bagus ulah dideule muridna nu dideule ieu Abdul Qadir bejakeun ka Gusti Allah bejakeun ka Gusti Allah teu daekeun malaikat bung aing balik deui bong aing bejakeun lamun sia teu daek bebeja malaikat munkar nakir ka Gusti Allah ditutup ku aing surga jeung neraka moal anu ka surga moal anu ka neraka bedakeun ka Gusti Allah ambau teh sing ngomong nah ieu lamun diserap ku nu bodoh kan bahaya bahasa wali Allah anu kudu dicairkeun ku urang loba pisan bahasa-bahasa kutub anu dina wiridan ge kan kudu digurukeun
ya tamkisa ya tamsya batusita ya batusna ya besar. Eta kan teu kaharti bahasa naon kudu digurukeun ieu teh bahasa saha deuk kumaha seperti bahasa-bahasa anu tadi. Lamun urang nyaritakeun bahasa Tuan Syekh Abdul Qadir ieu kan bahasa lain lalagan modal dina thariqah heulaan siki apa heulaan tangkal. Coba begitu Kangjeng Nabi Adam turun ke alam dunia ieu teh kan eta tangkalan. Eta tatangkalan buah apa heulaan? Heulaan siki buah apa heulaan tangkal? Heulaan siki, apaan siki teh ditangkal. Heulaan tangkal atuh moal aya tangkal jalan mun siki. Atuh heulaan siki, atuh pan siki teh ditangkal. Heulaan tangkal atuh pan tangkal teh meureunna nanti siki. Datang ka kiamat moal anggeus ya. Urusan naon eta mah? Urusan siki adalah roh urang, urusan tangkal adalah awak urang. Jadi berarti bahasa wali mah aya siki di jero awak moal aya di mana dengan bahasa ada biji di dalam pohon moal aya masa siki di jero pohon aya ge siki di jero kadu eta mah aya ari siki di jero nah atawa siki di jero calana jelas eta mah mari teruskeun asuai sama ngareres jasa ye pikiranana. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, simkuring hanya sekadar macakeun silsilah bahagia aya masyayikh qadiriyah, masyayikh naqsabandiyah, masyayikh turuq di dia halal hadir. Perlu diketahui Syekh Syumi adalah ketua thariqah sadunya. Ya, nya nama sering kapanggih ngimpi jeung Kangjeng Nabi. Perlu dikanyahokeun nu mantak henteu kudu terlalu perhatikan kukuman penting dulu wajahna bae. Nu saat ieu dilimpahkeun ka Habib Lutfi ayeuna jadi ketua thariqah lain nasional tapi sadunia. Sebelumna ieu maka bahagia aya keanehan nyana deuk balik malam Jumat kan di dieu. Deuk balik ya nang sampai bandara cikula ka Pak Haji Agus. Coba Habib Syumi telepon supaya hadir di haul. Coba geus datang ke bandara. Makanya nak balik dari kadi lamun lain titah kutuan Syekh Abdul Qadir mal bisa Syekh Habib Umar lamun lain dicolek kutuan Syekh Abdul Qadir mal bisa kula masa pira kula tuh Habib lain kiai lain itu makan Habib tapi kan jana darah raya kita kadi berarti kan aya Noel ya Haji Habib Rojak ke di toel tadi ku jahe nirilik ya kadi ya beda toelanana nya nama jurig mah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah tetegeun tauhidna tetegeun fikihna tetegeun syariat tetegeun thariqah tetegeun hakikat aya syariat kitabna jelas aya thariqah kitabna jelas aya hakikat kitabna jelas dengan guruna jelas mun kukula dicaritakeun tentang syariat jelas fikih tama urusanana untuk tathhirul zahir thariqah untuk tathhirul bawatin. Nah, lamun hakikat ieu adalah tahalli anu nimbulkeun kana ma'arif wal asrar. Ya ayuhan nas, qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa syifaa'un lima fis sudur. Wa syifaa'un lima fis sudur wa hudaw wa rahmatul lil mu'minin. Etalah ayatnya. Iraha de waktu ke orang bahas tentang ayat eta sekaligus dengan ayat ud'u ila sabil rabbika bil hikmati wal mau'izati wajadilhum billati hiya ahsan nu dina Al-Qur'an yu'til hikmata may yasha wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Mun kula jaritakeun seputar hikmah bakal resep lantaran hikmah lah malain ceramah modal kiai-kiai. Hikmah mah ceramahna dakwahna make hal ialah iraha deui waktu disatukeun kula loba kiai-kiai ke urang dengekeun ieu mah mantepkeun soal fikih yakni syariat mantepkeun nu berthariqah supaya istiqomah mantepkeun di mana geus berhakikat. Nah, hampura simkuring, hampura keluarga besar Pondok Pesantren Al Istiqlaliyah, terutama Abah simkuring, Ibu simkuring, jeung urang kabehan mudah-mudahan dihampura ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, diaku sebagai umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diaku sebagai murid Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani qaddasallahu sirrahul aziz.
Sakitu bae, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أخي وحبيبي الشيخ أوتشي الطرسوسي, saudaraku dan yang aku cintai, Abuya Al-Haj Uci Tursusi, شيخ البسمة المحمدية, Syekh Basmah Muhammadiyah yang memiliki senyum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, وشيخ البهجة والفرح والسرور, Syekh yang selalu berbahagia dan bergembira. شهادتي فيه مجروحة لأنني أحبه, Kesaksian saya sampaikan karena saya mencintai beliau. ولكنني ببصيرة الصوفي أقول لكم أنه شيخ بسند متصل إلى سيد عبد القادر الجيلاني. Dan saya bersaksi dengan mata hati saya bahwa silsilah dan sanad beliau sampai kepada Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. أيها السادة الحضور, Hadirin yang berbahagia, يشرفني أن أقف بين يديكم saya sangat senang bisa berdiri di hadapan para jamaah sekalian وأقول لكم قولا أحاسب عليه أمام الله. dan saya akan menyampaikan ucapan yang pasti nanti akan dihisab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. والله ثم بالله لو كشف عنكم الحجاب لرأيتم الملائكة يتزاحمون في هذا المكان أكثر من تزاحمكم أنتم البشر. Saya bersumpah, seandainya dibuka mata hati kalian dan basirah kalian, maka pasti kalian akan menyaksikan di sekitar kita banyak para malaikat berdesakan dengan kita, bahkan lebih dari kita semua. هذا المكان المبارك الذي تتجلى فيه بركات سيد عبد القادر الجيلاني, Tempat yang penuh berkah ini, di mana muncul keberkahan Abdul Qadir Al-Jailani. تواجدت في عدة أماكن في جميع قارات الأرض لأشهد احتفالات مثل هذه الاحتفالات, ولكنني أقول لكم لم أشهد مثل هذا الحضور للملائكة ولأولياء الله الصالحين الذين يحفون في هذه اللحظات بهذا المكان. Saya sudah menyaksikan kegiatan tasawuf di berbagai macam benua, tapi saya baru kali ini menyaksikan jamaah yang begitu banyak menghadiri kegiatan tasawuf, dan ini adalah merupakan sesuatu yang sangat membanggakan saya. وأبشركم أنني على يقين وبرؤية صادقة, رؤية يقظة لا منام, أن منارة الإسلام ستشع من جاوى لتعم الكرة الأرضية برحمة الإسلام ومحبة الإسلام. Dan saya yakin dan bersaksi, dengan kegiatan semacam ini pastilah Islam akan bersinar dari Pulau Jawa ke seluruh antero dunia. قد يقول قائل أنت تتحدث في غيبيات وما هو دليلك. Mungkin ada orang yang berkata kepada saya, Anda bicara tentang hal-hal yang gaib. Apa argumen dan alasan Anda? دليلي أنك لتفهم معنى التصوف عليك أن تبحث على هذا الدليل, وسأبين لكم مختصر لأن الزمان والمكان لا يسمح بالتوسع. Tentu saya akan menjawab kepada orang yang bertanya semacam itu, Anda belum paham. Dan saya akan jelaskan apa sebenarnya konsep dari tasawuf itu, dan tentunya tidak banyak waktu untuk saya jelaskan secara rinci di sini. في عصر صدر الإسلام عندما كان الرسول صلى الله عليه وآله وسلم خاصة بعد الإسراء والمعراج
أصبح سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم روحا في جسده يتنقل على الكرة الأرضية، بل يتنقل من الأرض إلى السماء وفقا لإرادته، لا معنى للمسافة ولا معنى للزمن. Pada masa-masa awal Islam, terutama setelah terjadinya peristiwa Isra dan Mi'raj, di mana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberikan mukjizat oleh Allah Subhanahu wa taala bisa melintasi suatu tempat dari satu benua, dari suatu negara ke negara lain tanpa dihalangi dengan ruang dan waktu. وكان يكلف من يختار من صحابته ومن آل بيته ببعض الأوراد. ثابت عندنا أنه كلف سيدنا علي بن أبي طالب بأن يلتزم ورد لا إله إلا الله، وكلف سيدنا أبو بكر رضي الله عنه أن يلتزم بورد اسم الله المفرد الله. فكان سيدنا علي بن أبي طالب وسيدنا أبو بكر كثيرا ما يلتزمون هذه الأوراد. Salah satu yang diajarkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada sahabat terdekatnya, yaitu Sayyidina Ali, beliau mengajarkan wirid membaca kalimat tauhid, yaitu la ilaha illallah, dan kepada sahabat setianya Abu Bakar Siddiq mewarisi atau mengajarkan wirid tentang lafzul jalalah, yaitu Allah Allah Allah. وعندنا من الأدلة أن كان الصحابة مكشوف عنهم الحجاب، والدليل الأكبر سيدنا عمر بن الخطاب عندما كان يخطب على المنبر وكان هناك قتال بين المسلمين والكفار في منطقة بعيدة جدا، وحاول الكفار أن يلتفوا على الجيش الإسلام، فقال سيدنا أبو بكر يا سارية الجبل يا سارية الجبل، فسمعه سيدنا سارية وانتبه لأن العدو يأتي من الجبل والمسافة بينهم آلاف الكيلومترات. Sebagai contoh bahwa para sahabat-sahabat Rasul terdekat, mereka dibukakan oleh Allah hijab, penghalang untuk bisa melihat sesuatu yang jauh dari mata kepala. Suatu saat pernah Sayyidina Abu Bakar wal Umar, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an, ketika beliau menyampaikan khutbah di dalam mimbar, kemudian sampai informasi kepada beliau tentang peperangan yang terang terjadi dari tempat yang jauh. Tetapi dengan kusyuknya, dengan terbuka mata hati dan pandangan beliau melampaui batas tempat itu, beliau berkata kepada bala tentara yang sedang bertempur, ya Sariyatul Jabal, ya Sariyatul Jabal. Kemudian panglima yang ada di sana merespon apa yang disampaikan oleh Umar bin Khattab radhiyallahu anhu untuk terus berperang, berjuang, berjihad di jalan Allah. في البداية بعد أن فتحت الدنيا للمسلمين وانشغلوا بها، خرج من المسلمين طائفة لم ينجروا وراء هذه الدنيا الفانية، فكان التصوف الفردي، كان مجموعة من الأفراد عرفوا بالزهد وعرفوا بأنهم يحاكون الحياة عندما كان الرسول صلى الله عليه وسلم والصحابة، ولم ينجروا إلى بهارج الدنيا بعد أن فتحت للمسلمين أقطار الكون. Setelah Islam berkembang begitu pesat, keluar dari semenanjung Arab ke timur, ke barat, ke utara dan ke selatan, banyak di antara para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika itu, karena begitu luasnya kawasan negara Islam pada saat itu dan begitu banyaknya kekayaan, sehingga kemudian mulai banyak orang yang sibuk dengan kehidupan dunia. Tetapi dari sana masih ada tetap orang yang menjaga kezuhudannya, tetapi pada saat itu masih bersifat individual bukan kelompok, fardi, laisa jamaiyah. فكان سيدي علي بن اليسار المعروف بأبا الحسن البصري، وكان سيدي مالك بن دينار، وكان سيدي حاتم الأصم، وكان سيدي معروف الكرخي، وكان سيدي السري السقطي، وكان سيدي الجنيد، وكان سيدي الحلاج، وكان سيدي أبو بكر الشبلي. وإذا أردنا أن نعد
هؤلاء رجالا ونساء مثل سيدتي أم الخير رابعة العدوية لا يحتاجنا إلى كتب نبين فيه السادة من أهل التصوف الأوائل. Kalau kita menyebut nama-nama para sufi atau sufiun, begitu banyak tadi disebutkan oleh beliau dari kaum tokoh-tokoh pria dan juga dari tokoh wanita, misalnya Rabi'ah al-Adawiyah. Tentu tidak akan cukup kita menyebutkan nama-nama para sufiun pada zaman sahabat dan pada zaman berikutnya. Ila an bazagha najmu sayyidi sultanul awliya Abdul Qadir al-Jailani liyughayyir mafhum at-tasawuf taghyiran shamilan kamilan. Sampai saatnya tiba As-Sufi al-Ma'ruf Abdul Qadir al-Jailani, beliaulah yang kemudian merumuskan metode dan thariqah ini dengan cara-cara yang sangat terkenal sampai saat ini. فهو أول من أراد أن يعم هذا الخير على المسلمين فبدأ في تأسيس الطريقة الصوفية وهو أن ينقل معارفه الصوفية إلى مجموعة من المريدين يربيهم على التصوف. Beliaulah orang yang pertama yang menginginkan kebaikan ini tersebar luas kepada orang banyak. Maka sejak itulah kemudian mendirikan suatu thariqah untuk bisa menyebarkan kebaikan-kebaikan yang ada pada diri beliau dan pada para sufiun yang lain kepada masyarakat pada umumnya. والثابت أن سيدي عبد القادر كلف بذلك من سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم تكليف يقظة. الذين كلف بهذا الأمر من سادتنا الأولياء سيدي عبد القادر الجيلاني وبعده سيدي أحمد الرفاعي، فكان التكليف مباشرة من سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يقظة لا مناما. Dan beliau mendapatkan perintah langsung dari baginda Rasulullah dalam keadaan terjaga. Kemudian beliau lanjutkan dengan Sazali, Ismutani, Ahmad Rifai, dilanjutkan oleh Syekh Ahmad Rifai. فما الذي يريد أن يربيك عليه؟ Apa yang beliau ingin didik kepada kita semua? يجب أن تعلم أيها الإنسان أنك خلقت للجنة. Kita harus yakin dan percaya bahwa kita diciptakan adalah untuk surga, untuk masuk surga. وأن الله أسكن آدم الذي نأتي نحن من ذريته الجنة هو وزوجه السيدتنا حواء. Dan nenek moyang kita Nabi Allah Adam alaihissalam pertama diciptakan, beliau ditempatkan di surga bersama istri beliau yaitu Siti Hawa. وأمرهم الله سبحانه وتعالى أن يتمتع بكل شيء في الجنة إلا شجرة واحدة قال لهم لا تقربا هذه الشجرة. Dan beliau diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala bersama istrinya Siti Hawa untuk melakukan apa saja yang ada di surga, menikmati apa yang ada di surga. Cuma satu larangan beliau, jangan engkau dekati pohon ini. ولكن غرهما إبليس اللعين الشيطان عدو بني آدم فأكلا من الشجرة فما الذي حدث؟ ظهرت لهما سوآتهما وتغيرت طبيعتهما بشكل أصبح إقامتهما في الجنة مستحيلا. Tetapi kemudian beliau tergoda oleh iblis sehingga kemudian memetik buah yang ada di surga yang dilarang tadi. Kemudian maka terjadilah apa yang terjadi, terbukalah aurat beliau karena melanggar aturan-aturan Allah Subhanahu wa taala. ولكن سيدنا آدم وأمنا حواء تابا وعرفا أنهما ارتكبا خطيئة فغفر الله لهما وتاب عليهما وقال لهما الطريقة التي يمكن أن يعود بها إلى الجنة مرة أخرى. Nabi Allah Adam alaihissalam beserta istrinya Siti Hawa mengakui kesalahan dan pelanggaran terhadap hukum Allah Subhanahu wa taala itu. Tetapi kemudian Allah menerima taubat beliau berdua
dan mengatakan kepada keduanya bahwa kalian akan bisa kembali lagi ke surga ini. فأنت في الدنيا وجدت لتحاول أن تخلص نفسك من سطوة الجسد ومن سطوة الشهوة. إذا تمكنت أن ترفع مستوى نفسك إلى مستوى الروح وتحررها من سطوة الجسد لا شك أنك ستكون من أهل الرؤيا وأهل المشاهدة. Tentu tugas kita di muka bumi ini setelah dikeluarkan Nabi Allah Adam ke muka bumi ini dan kita menjadi keturunannya sesuai dengan janji Allah bahwa kita akan bisa kembali ke surga. Yang penting bagaimana kita melakukan pembersihan diri kita dari hal-hal kotoran yang ada pada diri kita, dan sehingga dengan kita banyak melakukan ibadah-ibadah, doa-doa, wirid-wirid, maka kita akan mencapai suatu tingkat spiritual yang tinggi yang akan bisa mengantarkan kita kembali kepada surga pertama kali nenek moyang kita ditempatkan di sana. فالصوفية ليست دينا آخر وليست مذهبا آخر ولكنها شيء واحد، هي التطبيق الأمثل للكتاب والسنة على ما كان عليه سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وآله وأصحابه. Tasawuf bukan agama baru, tasawuf bukan sekte atau aliran baru, tetapi tasawuf adalah suatu usaha untuk bisa menerapkan ajaran Allah dan ajaran Rasulullah secara murni. Karena dengan cara itulah manusia bisa kembali kepada kefitrahannya ketika dia melakukan kesalahan dan kehilapan. التصوف يقول لك أنه لا عدو لك إلا نفسك والشيطان. Tasawuf mengatakan bahwa tidak ada musuh bagi kita kecuali diri kita sendiri dan setan. والشيطان لا يستطيع أن يتسلل لك إلا من خلال نفسك. Dan setan enggak mungkin bisa merasuk ke dalam diri manusia kecuali melalui diri atau spiritual manusia itu sendiri. فإذا استطعت أن تلزم نفسك بحدود الشرع حلاله وحرامه أنت في منجى من النفس والهوى والشيطان. Oleh karena itu, jika kita konsisten di dalam melaksanakan syariat Allah, mengerjakan yang boleh, yang halal dan menjauhi yang haram, maka pasti kita akan selamat dari godaan dan bisikan setan itu. سيدي عبد القادر الجيلاني قدس الله سره بعد 40 عاما من التعبد كان يسير في الصحراء فجاءه هاتف قال له أبشر يا عبد القادر لقد أسقط الله عليك الصلاة فلا فرض على صلاة لك قال له خسئت يا رجيم. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani setelah beliau melakukan ibadah selama 40 tahun lamanya, kemudian beliau berjalan di padang pasir. Seraya pada saat beliau berjalan, ada seseorang atau suara yang mengatakan kepadanya, "Wahai Abdul Qadir, engkau sudah melakukan segalanya. Oleh karena itu maka engkau terbebas dari kewajiban salat." فسئل كيف عرفت أنه الشيطان؟ قال الله لا يأمر إلا بخير فكيف يحرمني من خير أمرني به وكيف يحرمني من أن ألقاه بالصلاة لأن الصلاة هي لقاء مع الله سبحانه وتعالى. Kemudian beliau merespon suara itu seraya mengatakan, bagaimana mungkin aku bisa dilarang untuk bertemu dan berkomunikasi dengan yang aku cintai? Maka hal itu tidak mungkin. لذلك نقول أن التصوف هو منهج تربوي يربي الإنسان على ما عرف من الحق. لذلك نقول أن التصوف دون فقه ودون معرفة للأحكام لا يكون إلا زندقة. Oleh karena itu maka tasawuf itu adalah sebuah manhaj, sebuah metode, sebuah konsep yang lengkap. Oleh karena itu tidak mungkin orang bertasawuf kemudian tidak mengkaji, tidak mempelajari, tidak mengamalkan syariah. وكذلك الذي يتفقه في الدين ويعرف الأصول وهذا حلال وحرام ولا يلتزم به لا يكون إلا فاسقا. Demikian juga mereka yang paham tentang fikih, usul fikih, syariat,
tetapi kemudian tidak konsisten, tidak melaksanakannya, maka orang tersebut masuk kategori orang yang fasik. التصوف هو أن تعرف الحلال والحرام وأن تلزم نفسك بما عرفت من الحق لا شيء أكثر ولا شيء أقل. Oleh karena itu tasawuf adalah bagaimana kita memahami tentang fikih, tentang syariat dengan baik, kemudian kita istiqomah, konsisten dalam menjalankan apa yang kita pelajari dari syariat itu. والالتزام هو الذي نسميه التقوى. Komitmen kita terhadap syariat Islam itulah yang kita sebut dengan takwa. والله يقول ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Sebagaimana firman Allah, barang siapa yang bertakwa kepada Allah, maka Allah akan memberikan solusi jalan keluar dari problem yang dihadapi, dan dia akan mendapatkan rizki dari yang tidak diperkirakan. والأهم والأعظم أن الله سبحانه وتعالى يقول في محكم التنزيل واتقوا الله ويعلمكم الله. Lebih dari itu, Allah berfirman dalam Al-Quran, bertakwalah kalian kepada Allah, pasti Allah akan mengajarkan kepada kalian berbagai hal. وهذا الذي نسميه نحن العلم اللدني. Inilah yang kita sebut kemudian dengan ilmu ladunni. الذي قال في أحد رجاله الله سبحانه وتعالى آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. Sebagaimana firman Allah, kami ajarkan kepadamu hikmah, sudah, dan ilman, kemudian kami ajarkan kepada kamu ilmu ladun. نعم. وهذا في القرآن البعض يعتقد أنها خاصية فقط لسيد الخضر عليه السلام. Ada orang yang mengira itu hanya kisah Nabi Allah Khidir alaihissalam, tetapi itu termaktub di dalam Al-Quran. ولكن صريح القرآن يقول عبد من عبادنا. Dalam Al-Quran Allah menyebutkan salah satu dari hamba kami. فهو عبد ولكن هناك مثله الكثير. Dia adalah hanya salah satu dari hamba Allah, tapi masih banyak lagi seperti beliau. Khidir. ونحن نقول أن سيدنا محمد هو سيد العباد لأن الله هو الذي قال سبحان الذي أسرى بعبده من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Dan baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah tuan dari hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang begitu banyak, seperti disebutkan dalam surat Al-Isra, dalam peristiwa Isra dan Mi'raj, bahwa Allah berfirman, Maha Suci yang telah memperjalankan hambanya di waktu malam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. نبشركم يا أهل هذه الربوع الطيبة. Saya berikan berita gembira kepada hadirin sekalian yang hadir pada kesempatan ini. ويا أصحاب القلوب البيضاء المحبة. Wahai para pemilik hati yang bersih suci, أننا بعد مسيرة أكثر من ربع قرن. Setelah kita melalui waktu lebih dari seperempat abad, وفقنا الله لتأسيس الاتحاد الصوفي العالمي. Kita direstui oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mendirikan suatu organisasi tasawuf internasional. واتفقنا على أن يكون مقره إندونيسيا. Dan kami sepakat semua dari seluruh ulama tasawuf di seluruh dunia untuk menjadikan pusat organisasi tasawuf ini di Indonesia. وستكون لنا الجامعات ووسائل الإعلام التي تنقل علوم التصوف. Dan kami berencana dalam program jangka panjang kami untuk mendirikan universitas dan juga media massa untuk menyebarluaskan ajaran-ajaran tasawuf ke seluruh dunia. وتتصدى بالعلم والمعرفة لهذا التيار الجاهلي الخارجي الذي شوه الإسلام وحوله من دين حب وسلام ورحمة إلى شكل همجي لا يليق بالإسلام ولا يليق بأهله. Tentu tujuan kita mendirikan proyek-proyek besar itu untuk menangkal aliran-aliran radikalisme, aliran ekstremis, aliran teroris yang mencoreng nama baik Islam, sehingga kemudian dengan perbuatan bodoh mereka Islam tercoreng dengan perbuatan-perbuatan mereka. Nah, semua itu kita akan counter, kita akan lawan melalui ilmu dan ma'rifat. وأسأل أخي المترجم أن يستبدل الكلمة هم خوارج
ليسوا تيرورست هذا شيء آخر. التيرورست من الممكن هم خوارج خرجوا عن صحيح الدين. وعندنا في تراثنا الإسلامي نبهنا الرسول صلى الله عليه وسلم هم يقرؤون القرآن ولكن لا يجاوز تراقيهم. هم يصومون ويصلون ويتظاهرون بأنهم من أهل الإسلام ولكن الرسول صلى الله عليه وسلم وصفهم بالخوارج وقال لو شاهدتهم لأقتلنهم قتل عاد طوبى لمن قتلهم وطوبى لمن قتلوه. Yang saya maksud mereka yang mencemarkan nama baik Islam itu adalah kaum Khawarij. Mereka membaca Al-Quran hanya sampai di tenggorokan. Mereka puasa, mereka ibadah cuman gerakan-gerakan, tapi tidak berdampak dalam kehidupan mereka. Sehingga ketika Rasulullah SAW ditanya apa yang kita harus lakukan terhadap mereka, maka lakukanlah orang yang seperti itu dengan cara mengusirnya, mencegahnya, melarangnya, bahkan kalau perlu membunuhnya. فكيف يستقيم الأمر والله سبحانه وتعالى يقول في صفة سيدنا محمد وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. للعالمين، لم يقل للمسلمين ولم يقل لبني آدم، للعالمين، للحيوان وللإنسان وللشجر. فكان الرسول صلى الله عليه وسلم رحمة لهذا. كيف تكون الرحمة بالقتل والتنكيل والتشريد وهذا الذي نراه بهذه الوجوه البائسة؟ Kita semua tahu bahwa misi utama Rasulullah SAW diutus untuk menjadi rahmatan lil alamin, menuaikan, menebarkan kasih sayang kepada alam semesta. Allah tidak mengatakan hanya kepada umat Islam, Allah tidak menyatakan kepada etnis tertentu, bukan makhluk tertentu, manusia, demikian juga hewan, kemudian tumbuh-tumbuhan, semua dengan kehadiran baginda Rasulullah, mereka semua mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu alangkah buruknya mereka yang kemudian menjadikan Islam sebagai alat untuk melakukan kekerasan, tindakan brutal dan lain sebagainya. Tentu tidak mungkin Islam membawa misi semacam itu. وأنا أبشركم أن في العام القادم وفي العاصمة الأندونيسية جاكرتا ستشهد القمة الصوفية العالمية الأولى في التاريخ، وسيشهدها جميع كبار مشايخ التصوف في العالم وكبار علماء التصوف ليبدأوا مسيرة الانطلاق نحو تصحيح التشوه الذي طال الإسلام. InsyaAllah saya berikan berita gembira, informasi yang menggembirakan bahwa pada tahun yang akan datang kita dari Persatuan atau Rabitah Tasawuf Internasional akan menyelenggarakan Kongres Internasional dan kita lakukan di Jakarta, dan akan datang semua tokoh-tokoh tasawuf dari seluruh dunia untuk dideklarasikan tentang ikatan tasawuf yang berangkat dari Indonesia, khususnya dari Pulau Jawa dan Jakarta. وليتم التواصل الروحي بيننا ولننتهز فرصة هذا المكان المبارك، اسمحوا لي أن ألقنكم وأجيزكم في هذه الصيغة من صيغ الصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Agar komunikasi spiritual kita tetap nyambung antara saya dan para hadirin yang hadir dalam kesempatan yang berbahagia ini, maka saya akan memberikan ijazah kepada hadirin semua salah satu dari salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ha'ir rahmah. Ha'ir rahmah. Wa mimil mulk. Wa mummainil mulk. الداء ودال الدوام والداء الدوام السيد الكامل السيد الكامل الفاتح الخاتم الفاتح الخاتم عدد ما في علمك كائن أو قد كان عدد في علمك كائن ما كان كلما ذكرك وذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون صلاة دائمة بدوامك باقية ببقائك لا منتهى لها دون علمك
laha duna ilmik innaka ala kulli shay'in qadir Allahumma inna nawayna bihadhihi as-salah amin امتثالا لأمرك آمين وتصديقا لنبيك سيدنا محمد آمين صلى الله عليه وآله وسلم آمين ومحبة فيه آمين وشوقا إليه آمين وتعظيما لقدره آمين ولكونه أهلا لذلك آمين فتقبلها منا بفضلك وإحسانك آمين وأزل حجاب الغفلة عن قلوبنا آمين اللهم أزل حجاب الغفلة عن قلوبنا آمين اللهم أزل حجاب الغفلة عن قلوبنا آمين اللهم يا أرحم الراحمين زده آمين شرفا على شرفه الذي أوليته آمين وعزا على عزه الذي أعطيته آمين ونورا على نوره الذي منه خلقته آمين وأعلي مقامه في مقامات المرسلين آمين ودرجته في درجات النبيين آمين يا أرحم الراحمين يا الله اللهم أمتنا على الشهادة آمين والصدق مع الجماعة آمين يا أرحم الراحمين أمتنا على الشهادة على تحقيقها آمين من غير تبدين ولا تغيير آمين واختم لنا بالإسلام آمين بحرمة خير الأنام آمين سيدنا محمد آمين عليه أفضل الصلاة والسلام اشهدوا علي أنني أحبكم في الله أعلنت عليكم الحب أعلنت عليكم الحب أعلنت عليكم الحب Saya bersaksi bahwa saya cinta kepada kalian. Saya bersaksi bahwa saya cinta kepada kalian. Saya bersaksi bahwa saya cinta kepada kalian.